a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul 'alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam sikisaga mengawalar salam cing asup ka surga. Amin. Sate hayam, sate berit. Kunaon Bu? Kita beritnya. Ibu resep sate berit. Mengawalar salam cing loba duit. Amin. Resep duit. Ikan hiu dicampur kanji. Yuk kita ngaji. Ayo. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salata wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Shadaqallahul 'azim. Alhamdulillah wa syukurillah bi nikmatillah. Sabadana manjatkeun puji senarang syukur kehadirat Allah. Sholawat miwassalam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, ka para sahabatna, ka para pengikutna, mudah-mudahan mugi ka urang sadayana salaku umat Rasul anu insyaallah satia dugi ka akhir zaman. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah bi nikmatillah. Kudrat sareng iradahna Allah urang sadayana masih keneh dipaparin yuswa ku Allah. Pamugia yuswa urang sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sareng mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa ngamanfaatkeun sesa yuswa ieu pikeun restoras ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah bi nikmatillah. Dina ieu saah urang sadayana tiasa ngariung dina ieu tempat, dina laraga thalabul ilmi pamugia wasilahna riungan ieu teh sing tiasa janten kiparat dosa pikeun urang sadayana. Naon margina di mana aya riungan anu riungan eta teh sifatna thalabul ilmi. Dina kitab Ihya Ulumuddin disebutkeun saha jalmana anu ngariung thalabul ilmi maka ganjaranana teh langkung sae tibatan salat 1000 rakaat. Aya nu kantos salat 1000 rakaat? Aya henteu? Bu, kantos salat 1000 rakaat? Kantos tuh Bu? 100 rakaat atuh? Kantos henteu? Tong boros 1000 rakaat, tong boro-boro 100 rakaat. Kapan salat tarawih ge diteangan anu pangseutik rakaatna? Anu kaduana diteangan imam nu panggancang-gancang macana. Saha imamna? Ustaz ieu cenah. Pak ieu. Ayeuna bagian sa ustazna?
Ustaz ieu sunat tayu hade gancang imam tayu. Ti Fatihah nepikeun ka salam teu napas. Saking ku jago-jago nah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Nepikeun salat sunat tarawih 23 rakaat 7 menit. Allahu akbar. Mangana siga nu kamari Allahu akbar. Bari siga nu kamari anu kitu siga teh meureun. Jadi 7 menit. Matak tere. Ya. Tapi ketika kita duduk di majelis ilmu, ketika kita duduk di majelis taklim, calik pengkul, badai gadangukeun, badai henteu, ternyata pahalanya lebih baik daripada sholat 1000 rakaat. Ujung-ujung sholat 1000 rakaat, eta sholat nu fardu wae kapannya? Sholat anu 2 rakaat subuh, sholat anu 4 rakaat lohor asar isya, sholat anu 3 rakaat eta maghrib. Cing kira-kira ketika kita melaksanakan sholat penuh dengan ketenangan atau tidak? Atau masih kena rusuh kene? Rusuh siga nate tetepnya sakapeun. Rada lila teh lamun pas aya nu nagih, rada lila eta mah. Nya. Rada lila lamun misalkeun pas loba masalah kakara rada lila. Pan urang mas sholat urang lebih jago tibatan baginda Nabi. Nabi itu ketika sholat sampai kakinya bengkak. Ai urang memang bengkak kaki urang tapi loba ku hiling. Loba jalan-jalan urang mah. Ai sholat nama ya Allah ya Rabbi eta sholat. Ai doa diijabah hayang siga baginda Nabi tok cet nya. Ayeuna ngadoa, ayeuna diijabah. Tapi sholat cuh tibatan baginda Nabi. Nabi itu adalah sholat adalah hiburan yang paling dinanti-nantikan oleh baginda Nabi. Makanya Nabi selalu menantikan waktu datangnya sholat. Ayo urang mah kapan didaguan waktu sholat. Lares tuh bu. Bu, nggak harulang gitu sih ibu. Makanya ketika duduk di majelis ilmu, ketika duduk di majelis taklim, ternyata pahalanya lebih baik daripada sholat 1000 rakaat. 2. Ketika kita duduk di majelis ilmu, di dalam kitab Ihya Ulumuddin dikatakan itu lebih baik daripada kita menengok 1000 orang yang sedang sakit. Aya nu kantos ngalongok 1000 jalmi nu teu damak. Bojong-bojong. Nuju Covid tas seueur nu teu damak. Aya nu ngalongok teu. Itu dasar rieun. Aya nu teu damak cenah tetangga urang. Tedamang naon dukana bersin-bersin geus teh pokona mah wayahna we tos kadang batuk bersin wayahna anu kitu mah komo jeung eungap bisa segala rupa mah padahal eungap lain ku masalah Covid eta teh tagihan eta mah utang eungap teh. Ibu bapak rahimakumullah, ternyata ketika kita duduk di majelis ilmu itu pahalanya lebih baik daripada kita menengok 1000 orang yang sedang sakit. Yakin kita akan sakit, yakin. Ibu, halo, masih ayah? Alhamdulillah. Pilih tas para robot gitu. Panyawat naon anu nyeri hatena. Penyakit apa yang membuat kita sakit hati? Sakit gigi tah, si bapak. Nah aku naon? Eta sakit gigi mah sakitna luar binasa tapi teu aya ngalongok. Sugan ngabring gitu. Ibu bade ka mana? Bade ngalongok san teu damang naon? Nyeri waos. Aya di sabilang waktu nyeri waos. Tapi ketika kita duduk di majelis ilmu, tah eta ganjaranana teh. 3. Ketika kita duduk di majelis ilmu, maka pahalanya lebih baik daripada mengurus 1000 jenazah. Aya nu sok ngurus jenazah ibu? Ngaibakan aya? Aya. Patuh sok ngurus jenazah. Kadang-kadang urang mapan aya kajami nu masih keneh hirup wani anu kanu maot sieun. Atuh pangibakankeun sieun. Sieun kunaon? Sieun hirup deui. Atuh alus lamun diibakan nu maot hirup deui mah. Sieun cenah Ustaz, sok si teh keur diibakan molotot tutupkeun matana.
kumaha lamun molotot deui tutupkeun deui, kumaha lamun molotot deui ajak gelut ngaheureukeun eta nu maot berarti. Bu Bapak rahimakumullah, ketika kita memandikan jenazah secara lahiriahna, syariatna kita membersihkan kotoran yang ada di tubuh jenazah itu. Tetapi secara hakikatnya sesungguhnya kita sedang membersihkan dosa-dosa yang ada di dalam tubuh kita. Dah sesah, ya ngurus jenazah mah teh sesah, ngibakan jenazah teh sesah. Ustaz aya doa nu khusus teh aya. Urang apal bismillah, bismillah sing seueur. Hiji syarat ngurus jenazah mah hiji leungitkeun kasieun, nah make jeung kudu sieun kanu maot. Dua leungitkeun ka geuleuh, teu kudu geuleuh da urang ge bakal maot. Tiga jaga lidah, tong dibeja-beja. Eja apang teu kamari abdi teh ngaibakan nu maotnya dina kelek teh bisulana. Pas bagi diibakan pucat bisulna teh geura geus bau geura bisulna teh tong dibeja-beja. Maka sebaik-baiknya mengurus jenazah, nu paling afdol ngurus jenazah sanes kiai sanes ustaz. Siapa? Mereka adalah ahlinya, keluarganya. Ketika istri meninggal tak kucarogena diibakan teh, kucarogena diibakan, dibungkus, sholatkeun babarengan, dikuburkeun tak kucarogena teh. Aya nuju hirup keneh geura ditinggali ku ustaz nyarekan ka ustaz. Naon ustaz? Mulang we ka pamajikan abdi, aya geus maot Pak Ustaz, mangga nyangakeun. Maka yang paling afdal, yang paling utama mengurus jenazah adalah keluarganya. Tetapi ketika kita duduk di majelis ilmu, maka itu pahalanya lebih baik daripada mengurus 1000 jenazah. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keutamaan dalam majelis ilmu ini nya. Urang ngingkeun ganjaran langkung sae tibatan salat 1000 rakaat, langkung sae tibatan ngalongok 1000 jami anu teu damang, langkung sae tibatan ngurus 1000 jenazah. Ibu bapak rahimakumullah, dawuh Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim itu adalah seorang laki-laki yang soleh yang namanya diabadikan di dalam Al-Quran, walaupun beliau itu bukan seorang nabi. Sahabat Nabi ada Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Itu adalah khulafaur rasyidin, para sahabat yang dekat dengan Rasulullah, tetapi namanya tidak diabadikan di dalam Al-Quran. Tapi ada seorang laki-laki yang soleh, yaitu Luqmanul Hakim. Beliau bukan seorang nabi, tetapi diabadikan di dalam Al-Quran. Suatu ketika Luqmanul Hakim pernah berkata, kullun nas min aslasin. Semua manusia itu terbagi ke dalam 3 bagian. As-sulusi lillah, was-sulusi linafsi, was-sulusi lidudi wat turab. Semua manusia terbagi ke dalam 3 bagian. As-sulusi lillah, 1/3 adalah milik Allah, atau 1/3 adalah bagian Allah. Apa itu? Wa huwa ruh. Jadi di dalam manusia ada 1/3 itu milik Allah dan hanya Allah yang tahu. Manusia bisa hidup karena manusia ditiupkan ruhnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ruh hanya Allah yang tahu. Aya nu uningat ruh urang bentukna kumaha? Aya nu uningat teu? Dina film eta ditinggal ruh urang teh bentukna siga urang, wallahu a'lam. Ayeuna mina ruh teh ku abdi digambarkeun ketika kita punya HP. Supados ieu HP teh tiasa diangge WhatsApp, IG, YouTube dan lain sebagainya, kedah gaduh naon? Kedah aya kuota. Cing kinten-kinten aya bentuk kuota siga kumaha? Wallahu a'lam.
Anu jelas ketika HP diisi kuota biasa we nga-WA. Biasa we si ibu COD-an yang segala rupa nanya. Tapi upami teu aya kuota mah teu tiasa diangge. Ustaz kan ngangge wifi nya sok atuh. Nah harus eta wifi eta beut ieu tiasa diangge nga-WA jeung segala rupana. Anu jelas ketika HP itu berfungsi karena ada kuota, walaupun kita tidak pernah tahu bentuk dan rupa kuota itu seperti apa. Manusia hidup karena ada ruh di dalamnya, walaupun kita tidak pernah tahu bentuk ruh itu seperti apa. Hanya Allah yang tahu bentuk ruh mah. 2. Maka bab ruh tidak akan dijelaskan panjang lebar karena dibatasi. 2. Wasulusi li nafsi, 1/3 adalah milik manusia itu sendiri. Apa itu? Wahwa jasad. Jasad. Ini diberikan kepada kita ibu bapak rahimakumullah. Ibu-ibu ngegaduhan jasad, maka oleh Allah diberikan. Silakan pelihara jasad ini. Silakan pelihara jasad ini, tetapi jangan pernah sekali-kali merubah jasad yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang dipaparinan kalimatan ku Allah berupa jasad, kewajiban kita adalah memeliharanya, bukan untuk merubahnya. Pangamung pesek geue da eta sae menurut Allah mah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bukankah Allah menciptakan manusia itu dengan sebaik-baik bentuk? Maka tong hayang dirobah, tetapi kena dipelihara. Yang namanya hidung bukan masalah pesek jeung mancungna, tapi masalah fungsina. Kangge naon baru pangamung mancung bari jeung teu tiasa ngambe. Nya. Sok sanaos pangamungna pesek asa normal, itu lebih baik. Jadi Bu pilih mancung, pilih pesek. Kayak mending nata. Pilih mancung tapi tidak berfungsi atau pesek tapi berfungsi? Pesek. Ari si ibu mah teu di mana-mana boga jawaban wae si ibu mah. Dan apa yang memang diciptakan oleh Allah sesungguhnya itu sebaik-baiknya bentuk. Tinggal kurang dirawat itu hungkul terkedah di lobi bentuknya. Irmawan, pangamung irmawan, hidung irmawan sudah seperti ini dan memang cocok wajah seperti ini, hidungnya seperti ini. Pantes wajah seperti ini, hidung siga Pinocchio kan mau pantes bre. Telinga memang sakieu. Yang penting fungsinya bisa mendengar. Semua pemberian dari Allah itu merupakan fasilitas dari Allah. Untuk apa? Untuk sarana beribadah kepada Allah Subhanahu. Allah memberikan mata untuk apa? Untuk melihat naon? Rendah we, apa naon? Untuk melihat ayat-ayat Tapi ketika Allah memberikan mata kepada kita untuk melihat ayat-ayat Allah, betulkah kita amanah? Lares teu urang teh amanah. Jangan-jangan kita berkhianat kepada Allah. Allah memberikan mata untuk melihat ayat-ayat Allah. Ayeuna urang introspeksi Bu Pak. Dalam sehari kita lebih banyak membaca WhatsApp atau mushaf? WhatsApp. Kita lebih banyak membaca Al-Quran atau melihat HP? HP. Kita lebih banyak membaca Al-Quran atau nonton YouTube? Ibu lebih banyak baca Al-Quran atau COD-an? Aduh, karena COD-an mah ya. Ustaz maaf, saya bukan orang yang suka menggibah orang lain apalagi memfitnah.
mulut saya suka terjaga, iya. Tapi sekarang sarana gibah dan fitnah bukan hanya mulut, tangan bisa dijadikan sebagai sarana gibah dan fitnah. Aya nu nge-share, si anu teh anu sharekeun ka nu lain. Ketika berita itu benar, maka kita sudah masuk ke dalam kategori gibah. Ketika berita itu salah, berarti kita sudah masuk kategori fitnah. Seberapa besar sih dosa fitnah itu? Dosa fitnah akan hilang pada diri kita ketika fitnah itu hilang. Jadi lamun masih kena dicarioskeun kene mah terusnya dosa teh ngalir ka urang. Maka disebutkan al fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Maksudnya kumaha? Ketika membunuh seseorang mau entos we, tetapi ketika memfitnah terus we seorang itu teh tadi itu era kadia era. Tapi bukan berarti nya gitu lebih baik daripada fitnah mending bunuh we atuh entong. Nya. Entong. Kade kitu nya ulah dugikeun ka salah kaprah. Teu sakedik orang-orang, tidak sedikit mereka yang belajar ilmu agama itu hanya sebatas tahu tetapi tidak mengerti. Islam mengajarkan jihad, betul. Ayat-ayatna ayat dalilna ayat. Tetapi Islam tidak Islam itu tidak mengajarkan untuk bunuh diri. Islam mengajarkan jihad, tapi Islam tidak mengajarkan untuk bunuh diri. Sababaraha waktu sekapangker anu bunuh dirinya Bu, Pak. Di mana? Astana Anyar. Maka itu bukan jihad fisabilillah, bukan jihad di jalan Allah, tapi itu mah jihad di jalan Astana Anyar. Nah, hasna biasa gitu, oke, kita mengkaji. Satu, ketika melakukan bom bunuh diri, dia meninggal. Bagaimana dengan nasib keluarganya? Ya, cing keluargana kumaha? Ketika dia punya istri, kira-kira aman tidak istrinya? Bakal dicarioskeun moal ku tatanggana. Datang ka warung kade-kade tahu salakina we ngabong pamajikanna bisi ka dieu teh nya lain adek meuli tapi ngabong warung. Dia punya anak sekolah. Kira-kira bakal dibully moal. Ketika dia punya orang tua, bukankah surga itu tempat bagi mereka orang-orang yang diridhoi oleh Allah? Ridho fi ridhal walidain, suhtul fi suhtil walidain. Ridho Allah itu berada di dalam keridhaan kedua orang tuanya. Yang jadi pertanyaan, orang tua mana anu ridho sia kitu? Anak sakit nya ku orang tua mah dicanda ka dokter. Kakeureus sakedik, aduh kurang kumaha eta panikna orang tua. Lalu ketika melihat seperti itu, kira-kira orang tuanya ridho atau tidak? Nah jadi wihandai jasad kurang, ya. Kembali lagi, Allah memberikan jasad kepada kita sesungguhnya fasilitas untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan telinga dengan pendengarannya. Kira-kira ini telinga lebih banyak digunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah atau mendengar ayat-ayat yang lain? Maksana teh cariosan anu teu para ruguh. Kita punya mulut. Apakah mulut ini lebih banyak digunakan untuk membaca ayat-ayat Allah atau digunakan membicarakan sesuatu hal yang sia-sia? Sementara surah Allah dina Al-Qur'an tsumma latus'aluna yauma idzin 'anin na'im. Semua kenikmatan yang Allah berikan kepada kita kelak akan dimintai pertanggungjawabannya. Marukar mal disuguhkeun pertanggungjawaban kitu secara urang, cepil urang, lamai urang, panangan urang, sampean urang. Sadayana bakal disuguhkeun pertanggungjawaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu suka merawat tubuhnya, Bu? Ibu suka merawat wajahnya, Bu? Ibu suka merawat wajah? Dina kitab Qurratul Uyun ada pekerjaan wanita, pekerjaan seorang istri
yang itu pahalanya lebih baik daripada ibadah 90 tahun. Apa itu? Ketika seorang istri tabaruj atau berdandan di hadapan suami. Abi bari naros kasih ibu. Bu, osok dandan. Osok dandan tara. Ibu meni isinan kitu ditaros teh. Sok dandan osok. Dandan teh lamun payuneun caroge atawa napi bade kaundangan. Undangan. Ibu ngagalah lipstick, bedak, blow on, Blush on. blush on, eta artos saha? Uang dari, tapi kenapa kau gunakan untuk membahagiakan orang lain? Mata pak, lamun misalkan bojo bapak ngagalau kosmetik, ngagalau lipstick, bedak, shadow, tapi digunakan aja undangan, cabut ke bapak, rebut ke bapak, pakai ke bapak. Daripada jadi doraka, Pak. Jadi doraka. Ayo pada kaundangan ku ngagelis, segala ditapelkeun, pelembab, bedak, shadow, lipstick segala rupana, ajuk disetrika, make kiss spray segala rupa, minyak sengit, kuat sengit pada kaundangan mah. Nah, payuneun caroge bade kulam geura daster 7 mulut cari sese-sese. Boro-boro di make up geura ngadoan di balun masker geura beungeutna teh. Boro-boro make minyak sengit di balun putarason geura. Tapi sanes di dieu. Di Cina anu kitu mah. Di dieu mah insyaallah sarua. Tinggal gelis atau tinggal gelis payuneun caroge teh ayo mah ai kaundangan make minyak sengit caket sareng caroge bauna teh segala rupa aya bau dapur bau bawang ya bau asin ya wajar we atuh kan masak sok tinggelis ya atuh. Emang rugi lamun masak ngagelis rugi henteu. Jadi kemah bu lamun hoyong ganjaran siga kitu ibunya. Kemah dangan payunin caroge nya. Bapak tadi bapak ya mama erek dangan aja diwedak tak. Cek bapak nanti kuno mama. Cager. Mama cager. So, ibu pakai minyak sengit. Teu wawartos heula ka caroge. Lagi bunga langkung kasaberapa meget di ditu kaame minyak sengitna dosana sarojeng jinah jeung lalaki eta 10 lalaki nu ngangse ya yang mencium wanginya minyak wangi yang ibu pakai berarti sama saja dosa ibu 10 naon berjinah dengan 10 laki-laki tersebut jadi wayahna kieu mah oh ustaz kitunya angke mah bae bau ge ka warung senanteu kitu oge kitunya ngan ulah dugikeun payuneun caroge meni ayeuna mah. Silakan pelihara. Jasad ini Allah berikan untuk kalian. Sok pelihara bebas. Wasulusi lidudi watturab. Sepertiga yang terakhir adalah milik cacing dan tanah. Ternyata usia kita sudah dijatah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita berusia 120 hari di dalam kandungan ibu kita, Allah menentukan usia kita. Wayahna aya nu 70 tahun, 60 tahun, 100 tahun, 20 tahun, 25 tahun. Asna di dalam kandungan geus maot aya. Semuanya sudah dicatat. Ketika usia kita cek di dalam catatan 64 tahun
dan sekarang usia 63 tahun setengah, berarti tinggal sabaraha sasih deui? Tengah tahun deui tah. Usia semakin kesini bukan bertambah tetapi semakin berkurang. Kadang-kadang lamun misalkan dinu ulang tahun ya, dinu ulang tahun ya. Abi kadang-kadang sok teu ka atas da. Nyanyi teh teh. Ku urang teh ge panjang umurnya. Hoyong kitu panjang umur. Ibu hoyong panjang umur. Hoyong didoakeun Yuswa ibu sinepi ka 1000 tahun. Hoyong panjang umur. Ketika usia semakin kesini, kenikmatan dari Allah mulai dikurangi. Ya, jadi masalah umur mah lain panjang jeung pondokna, berkah genteuna umur mah. Panjang loba maksiat keur naon? Mending pondok tapi dipakai ibadah daripada panjang dipakai maksiat. Jadi mending panjang umur, mending pondok umur. Ketika kita sudah masuk ajal kita, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengambil haknya. Ruh kita dicabut oleh Allah melalui perantara malaikat Ijrail. Al-mautu babun wa kullu nasi dakhiluha. Kematian itu ibarat pintu dan setiap manusia akan melewati pintu tersebut. Dunia bukanlah tempat tinggal, tetapi dunia adalah tempat meninggal. Ketika kita di alam rahim, di rahim, keluar ke alam dunia disebut lahir, bukan meninggal. Dan suatu sabab teu aya pengumuman di dalam rahimna. Parantos ngantunkeun sana orang nu nembe keluar ke alam dunia pan teu. Tetapi ketika kita ada di dunia, meninggalkan dunia, maka disebut meninggal. Kharajta min dari dunya ila daril akhirah. Keluar dari alam dunia menuju ke alam akhirat. Nah, untuk menuju ke alam akhirat kita melalui pintu, yaitu kematian. Siap tidak siap, mau tidak mau, ketika memang sudah ajalna wayahna siap teu siap. Aksiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut. Perbanyaklah kalian mengingat perkara-perkara yang memutuskan akan kelezatan, ya'nil maut. Apa maksudnya kelezatan di sini? Ketika kita sedang sayang-sayangnya terhadap istri, ketika kita sedang sayang-sayang terhadap anak dan keturunan, di situ akan diputuskan oleh kematian. Wayahna. Kita bukan para nabi yang ketika akan meninggal ditawaran heula. Ya, Nabi Adam usia 100 tahun. Adam pada maut ayeuna keheula. Keturunan kami teu acan seueur. Tamihani 100 tahun, tamihani 100 tahun ditawisan. Nabi Nuh kitu, Nabi Nuh sanesna kitu. Kalebet baginda Nabi ketika akan dicabut nyawanya oleh malaikat Ijrail ditawisan heula, ya Rasulullah, apakah engkau siap meninggal sekarang? Mohon mangga baginda Nabi mah kitu. Ngan urang mah mau ditawisan heula, Pak. Mau ditawisan heula urang mah. Datang malaikat Ijrail ka Pak RT. Pak RT pada maut ayeuna, aduh keheula. Masih aya kene jabatan RT ya. Itu ka Pak Haji Yudi heula tuh. Dongkap ka Pak Haji Yudi. Saur Pak Haji Yudi, malaikat Ijrail, ieu pangaosan bulanan kumaha pamitaya abdi atuh, beberes kumaha. Itu we ka ibu-ibu anu aya di ditu, ceuk ibu-ibu teh, aduh malaikat Ijrail, kumaha mangkani anak-anak abdi leutik keneh, ih saha nu bakal ngurus. Itu we ustad heula ti heula cenah maot, nya kitu pan. Dongkap ka abi malaikat Ijrail. Wayahna irmawan kudu maut ayeuna, malaikat Ijrail tinggal jadwal ceramah abi tingali. Mangkali panitia geus nyusun ieu teh kumaha sok.
jadwal teh geus ieu tinggal itu can jadwal peti bisa rupana tungtungna naon malaikat Ijrail bakal stres tungtungna malaikat Ijrailna setruk lieur mikiran manusia ieu dicabut nyawa mung ieu dicabut nyawa mung ya sebab nu paling hese diurus mah makhluk-makhluk Allah nu paling hese diurus ieu manusia lares teu Pak lares teu Bu ente Ustaz iblis teu iblis mah bisa diurus gampang diurusna ku Allah iblis masuk neraka bukan karena banyaknya dosa dalam misalkan hitung-hitungan lobana dosa iblis jeung urang leuwih loba dosa urang tibatan iblis ibadahna iblis jeung urang leuwih loba ibadahna iblis tibatan urang kenapa iblis masuk neraka karena ada kesombongan alim sujud hungkul ku sabab aya kasombongan eta iblis dilebetkeun kana neraka komo urang geus mah sombong mung ibadah kurang ajar loba ngomongkeun batur loba mitnah ka batur goreng hate cing kira-kira di mana tempatna ngan tetep we lamun diterus mah aya ka surga neraka nya surga atuh kan sok babar urang nya maka surah Abu Nawas ya Allah sesungguhnya aku tidaklah pantas masuk ke dalam surgamu nya pantas na kumaha urang mah sholat ngasakitu-kituna sodako ngasakitu-kituna beres teu urang hayang masuk surga ngandalkeun sodako cing kira-kira sodako urang di surgaeun moal lamun misalkeun tadi nguriling kenceleng dina pesak aya 55.000 nu libetkeun mana Nabi dan Rasul para sahabat kenapa mereka pantas masuk ke dalam surganya Allah tanpa hisab. Lihat ketika sedekahnya datang Sayyidina Utsman, ya Rasulullah saya tidak bisa ikut berperang, saya akan sediakan 100 ekor kuda lengkap dengan kebutuhan daripada peperangan. Sayyidina Utsman kadangu ku Sayyidina Umar, ya Rasulullah saya siap perang dan setengah harta saya akan saya sumbangkan untuk keperluan perang. Kadangun ku Abu Bakar As-Siddiq, ya Rasulullah saya siap perang, saya akan berikan semua harta saya, yang hanya saya inginkan adalah Allah dan Rasulnya. Tuh para sahabat mah gitu ketika bersedekah teh itu 100 ekor unta saya setengah harta dibikeun, waktu setengah harta semua harta saya berikan. Ayo urang pan kitu lamun aya sumbangan ditinggali heula ti luhur. Ayo haji ieu sabaraha mere 50.000 haji we 50.000 asam 25 we dan can haji gitu. Orang gitu sok ditinggali. Maka Rasul pernah mengatakan kepada sahabat, adakah di antara kalian yang lebih mencintai harta milik orang lain dibandingkan harta dirinya sendiri? Sahabat menjawab, tidak ada. Nabi bertanya 3 kali, apakah ada di antara kalian yang lebih mencintai harta milik orang lain dibandingkan harta dirinya sendiri? Sahabat menjawab, tidak ada. Sesungguhnya kebanyakan daripada umatku lebih mencintai harta milik orang lain dibandingkan dengan harta dirinya sendiri. Mana harta kita yang dimasukkan ke dalam kotak amal, yang disedekahkan, disumbangkan ke masjid? Taeta harta urang mah. Abdi ibu bapak ngalebetkeun kana kenceleng 5.000, kira-kira bakal ngurangan moal. Gaduh atos 100 juta dilebetkeun kabang, aya administrasi ngurangan. Geletuk urang maut, eta atos milik saha? Hak waris kan, ahli warisnya berarti milik batur. Kita punya rumah besar, geletuk urang maut, rumah besar milik siapa? Ahli waris, milik batur. Nah, kita lebih banyak mencintai harta milik orang lain dibandingkan harta diri kita sendiri. Karena atau orang teh capek gawe tadi bawa ke akhirat mah. Justru apa yang kita dapatkan harus kita bawa ke akhirat nanti. Kenapa? Karena ketika Allah Subhanahu wa taala mencabut ruh di dalam tubuh kita, awak urang bilatungan, ruh urang balitungan. Beda kita dengan binatang. Domba maut entos we,
sapi maut entos. Makanya domba sapi mah bebas, hirupna ge bebas. Ketika sapi domba menyukai lawan jenisna teu kudu nikah heula, bebas sok we. Aya ucing jalu, ucing bikang, di hadapan ustad ge kawin we. Teu apalin aya ustad, bebas. Kenapa? Karena itu adalah binatang. Ketika dia meninggal, ketika dia mati, tidak ada hari pertanggungjawaban. Manusia berbeda. Jasad urang ya, jasad urang anu urang dipake sombong ka batur, ye urang pangkasepna, ye urang panggeulisna, ye urang panghebatna. Ternyata jasad ini begitu ruh keluar daripada badan ini, jasad ia diasupkeun kana taneuh. Wasulusi liduni wat turab, jasad ini milik cacing dan tanah. Tidak guna dan manfaat. Jabatan pangkat henteu, dek sakumaha luhur jabatana, loba pangkatna, begitu mautna tetep we dilebetkeun kana jero tanah. Sama semuanya. Ketika kita meninggal, maka tangan kita posisi seperti ini. Ustad eta mah jenderal cenah. Kumaha atuh kieukeun pananganna? Tiasa henteu. Ustad eta mah LSM. Kumaha pananganna dikieukeun atuh? Teu tiasa. Ustad eta mah preman. Pananganna kumaha dikieukeun? Langsung ngomong atur. Henteu kieu sadayana. Sadayana. Muhammad Ali petinju internasional, juara dunia, ketika meninggal pandangan kieu, henteu sugan kieu. Semua sama. Muslim ketika meninggal dengan pakaian yang sama, kain berwarna putih. Ustaz pan eta mah juragan batik atau pakai batik teu tiasa. Apa eta mah tuh jago gaduh tailor segala rupa, cenah pakai jas teu tiasa muslimah. Dengan bentuk yang sama, warna yang sama, disolatkeun. Kenapa? Karena orang yang sudah meninggal tidak bisa sholat, maka disolatkeun. Maka para bapak tinggal pilih mau sholat di depan imam atau di belakang imam. Lamun alim urang sholat di payeuneun imam, maka sholat di pangkar imam. Berarti lamun sholat di pangkeureun imam mah urang teh kondisina masih hidup. Bu, lamun misalkan caroge ibu alim ka masjid, piwarang ka masjid. Sok di piwarang tara. Atuh da caroge abdi mah upami subuh teh meuni hese gugahna. Gugahkeun ku ibu. Entong Pak dibanjur. Entong dibanjur, diusapan. Pipina. Papa Adan kayak gitu biasanya. Kaduana keplak pipina lalaunan Pak, lalaunan tong tarik-tarik teuing. Bapak adan subuh tetap ustad tegugah, maka caketkeun lambay ibu kacepil anu katuhu, ucapkeun la ilaha illallah, yakin gugah gerasa. Lain dek salat nyarekan ibu eta teh. Disangka geus maot beureun. Ari ibu nyangka bapak geus maot, da teu udang-udang tadi atuh. Nah kitu kan. Piwarang ka masjid. Da taradaek Ustaz cenah, lamun misalkan si bapak taradaek ka masjid, sadiakeun mukena. Karena sebaik-baik sholat di rumah adalah untuk kaum wanita. Di rumah mau wanita, pamanggeutna di masjid atuh. Lainana bisi geletuk urang maot, eta karpet masjid teu wujud urang Pak. Begitu urang asup ka masjid teh nya, begitu digotong asup urang ka masjid, pantong masjid ting harewos. Wawuh teh jeung si eta henteu cenah. Karpet wawuh si eta teu teu apal. Kana pikeun ka siga kitu. Uihan deui geletuk urang maot. Jasad urang teh bilatungan. Ternyata tah jasad urang anu geulis anu kasep
menjadi santapan cacing tanah ruh urang balitungan. Iya tah balitungan urang marukana ketika kematian berakhir semuanya tidak, atau akhir daripada segala-galanya tidak. Justru kematian adalah awal daripada pertanggungjawaban ketika hidup di dunia. Di alam kubur keneh baik kan di peta pertanggungjawaban. Di alam kubur keneh peta pertanggungjawaban. Maka ketika kita masuk ke alam kubur, di alam kubur ada wa na'imahu hakun wa adzabahu hakun. Aya nikmat kubur, aya siksa kubur. Tuacan ketika dituna di alam mahsyar, ini pertanggungjawaban. Keri dinan di yaumil hisab, dihisab setiap amal-amalan orang. Tujuan akhir kita adalah surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah eta pertanggungjawaban teh. Tujuan kita adalah surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibarat pakaian. Pakaian yang masuk ke dalam lemari adalah pakaian-pakaian yang bersih. Iya teh anggean anu bapakna, tapi lamun kotor mah mungkin dilebatkeun kana lemari, berarti kira dikumaha heula, diseuseuh heula. Surga teh siga lemari urang teh pakaianana. Lamun misalkan bade lebet ka surga ibarat urang pakaian-pakaian kotor, maka urang teh kada diseuseuh heula. Di mana diseuseuhna? Di neraka. Sakedap dapat mung 500 tahun. Tapi sadinten teh 1000 tahun di alam dunia gitu. Tah iya. Akhir daripada kehidupan kita adalah akhirat. Betul. Dunia ini tempat sementara. Tidak akan lama. Justru kehidupan yang sementara ini menentukan bahagia atau tidaknya kelak kita di akhirat nanti. Mudah-mudahan Ibu bapak rahimakumullah, kita berkumpul di dunia bukan hanya di dunia saja, tetapi kita bisa berkumpul kelak di akhirat, yaitu di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala, bersama orang-orang yang kita cintai, bersama orang-orang yang mencintai kita. Bina sakitu baik anu tiasa didugikeun hapunten dina segala rupi kakirangan sareng kalapatanana. Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang ditanyakan? Mana? Ada. Oh ya. Bu, mic-nya ada di situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, saya nama saya Ahmad Hasan. Akhir-akhir ini sering ada di WA tuh penyebaran setiap di bulan Islam pada saat tanggal 1 suka ada gini. Misalnya sekarang telah tiba 1 Sya'ban. Kemudian ada kalimat ini, barang siapa yang menyebarkan berita ini maka haram api neraka kepadanya. Nah itu yang menjadi pertanyaan, apa betul seperti itu? Kalau betul seperti itu ya sebarkan saja, itu bebas dari api neraka. Nah kira-kira itu karena sering terjadi pada saat Sya'ban, kemudian Ramadan, kemudian Rajab, itu selalu ada berita-berita seperti itu. Nah kemudian yang kedua, karena ini menginjak bulan Sya'ban, apa keistimewaan daripada bulan Sya'ban itu sehingga ada orang yang memang menginformasikan seperti itu. Gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak rahimakumullah, di setiap bulan, terkadang hari pun ada yang disebut dengan fadilah ya. Tiap bulan mulai Muharram, ya Syawal dan seterusnya, itu ada fadilah-fadilah ketika kita mengamalkan sesuatu. Ya, ketika kita mengamalkan sesuatu. Tetapi kalau misalkan bunyi daripada pemberitanya seperti itu, maka itu adalah berita bohong. Kenapa? Karena kan yang menitik beratkannya bukan daripada mengamalkannya,
tetapi menyebarkannya. Jadi lamun misalkan fadilah bulan Syaban, ketika kita misalkan membaca sholawat ini, maka akan mendapatkan pahala sekian. Barang siapa yang menyebarkan berita ini, maka dia dijamin masuk surga. Kalau misalkan dia tidak menyebarkan berita ini, maka dia akan celaka. Berarti itu wajib tidak kita sebarkan, karena itu menyesatkan. Jadi menanti itu kita menitik beratkannya bukan kepada fadilah yang di atasnya, tetapi ini. Jadi kita takut, Pak. Lamun misalkan kita menyebarkan, nanti kita akan menjadi tanda tanya pada Allah. Kan sudah menyebarkan, tapi nah masih kenekir. Ketika kita tidak menyebarkan, nanti akan timbul rasa takut. Nah, jadi kalau misalkan yang digaris bawahinya adalah, kalau misalkan di situ ada kata-kata kalau menyebarkan berita ini akan seperti ini, kalau tidak menyebarkan maka akan celaka, maka wajib tidak disebarkan. Udah, itu berita bohong saja. Kalau yang namanya fadilah amal, fadilah itu ada. Tapi kalau untuk istilahnya seperti tadi, barang siapa yang menyebarkan, maka rezekinya akan ditambah pada hari kedua. Kalau tidak menyebarkan, maka dia akan bangkrut. Nah, itu mah hoak, tidak usah disebarkan. Sama kalau dulu itu berupa lembaran. Dulu mah berupa lembaran. Barang siapa yang memfotokopi lembaran ini 10 kali dan disebarkan kepada 10 orang, maka dia akan selamat. Kalau misalkan tidak, dia akan celaka. Iya. Nepikeun ka ayeuna masih kena ayat berita eta teh. Hanya sekarang mah berupa medsos. Jadi Bu, itu mah nggak usah dinikah. Ya, nggak usah dinikah. Ketika bertanya keutamaan itu banyak, ya, masuk bulan Rajab, Syaban dan sebagainya banyak. Itu kan intinya di bulan apapun selama kita beribadah kepada Allah, berbuat kebaikan, maka pasti di situ ada fadilahnya. Allahu a'lam bishawab.